Hirup ulah sok ngahina batur, ulah asa pangsampurnana, ulah sombong ku nikmat saharita. Beuki urang tangah, beuki urang hese ngalengkah. Ngarendahkeun batur cantang tu urang leuwih luhur. Ngagorengkeun batur teu ngajamin urang leuwih alus. Ngahina batur moal nyieun urang leuwih mulia. Teu sadar eta kabeh teh malih ka diri sorangan. Omat boga letah ulah dipake ngagorengkeun batur. Anjeun oge boga kagorengan, jeung batur oge sarua boga letah. Teu kudu diumbar kagorengan batur mah. Cukup apal we jadikeun enteung pikeun urang. Tingali kehadeanana jadikeun motivasi pikeun hirup urang. Nu ngaranna kahirupan mah kudu bisa milih hirup dina dua tuur. Diajar teu nyusahkeun batur. Diajar tong ngaripuhkeun dulur. Ulah loba kapaur, kudu loba tafakur. Eta cara urang bersyukur kanu Maha Gepur. Hade teh ulah saukur rupa hungkul, rupa geulis atawa kasep. Tapi paripolah oge eta teh kudu merenah. Nyaah kasahandapeun, ngajenan kasasama tur hormat kasaluhureun. Larai anu kotor mah moal nganyerikeun hate batur, tapi mun hate nu kotor pasti bakal nganyerikeun hate batur. Hade kotor awak tibatan kotor hate.